Abi Ubaidah naros ka Kangjeng Nabi. Ya Rasulullah, hal ahadun khairun minna aslamna maka wajahadna maka. Ya Rasulullah, apakah ada itu ngomong ratus utari, apakah ada golongan yang lebih utama daripada kami sahabat? Apakah ada golongan yang lebih mulia daripada kami para sahabat? Apa nang aslam nama kami mah para sahabat Islam kesarangan sareng Kangjeng jihad fisabilillah bebarengan sareng Kangjeng. Apakah ada golongan yang lebih utama daripada sahabat? Diwalang ku Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, qaumun yakununa min ba'dikum baka aya ke hiji kaum sabada marana sabada kabeh para sahabat. Salam jam Apakah ada golongan yang lebih mulia daripada kami para sahabat? Cekang Rasul bakal aya di kaum sabada maraneh kabeh para sahabat anu mana eta kaum teh yu'minuna bi, eta kaum teh ariman ka kaula walam yarawni, tapi can pernah ningali ka kaula. Saha golongan anu can pernah ningali ka Kangjeng Nabi tapi hatena iman cinta saha? Satu pernyataan dijawab pertanyaan pernyataan saya ada seseorang yang iman kepada Kangjeng Nabi tapi belum pernah melihat Kangjeng Nabi, maka pernyataan dijawab oleh pertanyaan simkuring bade naros ka hati sadayana cinta teu ka Kangjeng Nabi, cinta iman teu ka Kangjeng Nabi, iman pernah ningali ka Kangjeng dacan umat akhir zaman orang teh. Berarti orang teh umat anu mau. ya Tapi tarik kesimpulan, ambil pertanyaan lain. Dok, hari cinta iman ka Nabi orang bisa teh iman cinta ka Nabi. Nya eta bida dia nya ieu simpulna ada 2 poin cara cinta iman ka Nabi. 2 poin ini kudu ditengetkeun, kudu diingatkeun. Anu kahiji urang teh kudu ittiba. Naon cenah? ittiba. Anu kadua entong ibtidah. Anu kadua entong Tidak. Kuain. Kuain ain teh pemikiran wastul halki tengah-tengah dikoro tetanggana ha. A'udzu lain aku. A'udzu. Kembali ke laptop. Urang teh kudu ittiba. Ulah Tidak. Naon ittiba? Ittiba teh nutruk jelum apa eta turut nuturkeun ittiba teh. Naon ibtida? Urang teh entong ibtida cenah. Ibtida teh bid'ah, jijinan. Ngalakuin babinahan. Itu. Ittiba nuturkeun Nabi. Cek urang ieu urang Korean. Nuturkeun. Bahasa nuturkeun. Moal kasebut nuturkeun lamun teu apal kanu dituturkeun saha. Urang rek nuturkeun Kanjeng Nabi. Moal kasebutkeun nuturkeun Kanjeng Nabi lamun urang teu apal ka Kanjeng Nabi. Maka dari itu saya mendapatkan 3 poin untuk mengetahui siapa itu Kanjeng Nabi. Yang pertama, pertama urang teh kedah terang saha Kanjeng Nabi. Anu kadua urang kedah apal nasab Kanjeng Nabi ti jihad abi jeung umi. Anu katilu urang kedah terang biodatana Kanjeng Nabi. Anu kahiji, waduh, yang kolong kana waktu setengah jam boy. Ong kadin dijatahan lagi 30 menit. Aduh, beda deui. Orang kudu, tadi pertama apa saha Kanjeng Nabi? Jawabana aya dina talaran sapina santri manba palebah rukun Islam anu kahiji. Hiji syahadat
artina Nyaksikeun jeung ngayakinkeun yen henteu aya deui pangeran anu wajib diibadahan kalawan sabener-benerna Didabuktina Gusti jeung sanyana ari Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam teh eta utusan Gusti Allah Ta'ala. oh Kanjeng Nabi Muhammad teh utusan Gusti Allah diutus kersa di jamil makhluqat pikeun sakabeh makhluk tugasna pikeun naon ya ayuhan nabiyyu inna arsalnaka syahidan wa mubasysyiran wa nadhira mubasysyiran Kanjeng Nabi teh anu ngabubungah wa nadhira Kanjeng Nabi anu nyisieun mubasysyiran ngabubungah pikeun ngabubungah ku surga pikeun jalma anu iman ngadisieun kana neraka pikeun jalma anu ngabohong iman kada selanan urang geus apal Kanjeng Nabi teh utusan Allah anu kadua urang kedah apal nasab Nabi tah nu tadi dicarioskeun ku ajengan pertama nu ti Bandung parantos disebatkeun tapi teu acan anu jihad ti ummi urang ge wajib nganyaokeun ti jihad ti ummi ti Sayyidatina Fatimah Sayyidah Aminah nyata anu wajib diketahui aya 5 rundayan nyata cok mangga Haji Aceng cok Bari naros hadirin sadaya nu pamibade naros sab Kanjeng parantos diserahkeun ku Haji Aceng. oh Haji Aceng Haji Aceng hayo Haji Aceng hayo Muhammad bin Amin binti binti Wahab bin Abdi Manaf bin Surah bin Kilab wajib terus wajib di jihad abi anu aya 20 rundayan teh waduh geus tadi kewajiban wajib Muhammad menyampaikan nasab Nabi anu luna urang kudu apal biodatana Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam anu mana biodatana Nabi loba dimiti lahirna Kanjeng Nabi raha poe naon kaping sabaraha taun naon lahirna di bumi saha para jina Kanjeng Nabi saha buluy naon dipupusna Kanjeng Nabi raha diutus jadi Nabi Raha wah panjang kadituna umat diwaktos pas duduk kana setengah jam waktu saya simkuring habis maka sebagai simkuring nyuhunkeun hapunten nasabudaya di kalepatan dan terakhir cenah urang teh kudu tiba entong tidak entong dijienan entong melakukan pabinahan gitu mana bidah teh aya bidah nu lima teh aya bidah wajibah aya bidah haram aya bidah mandubah aya bidah mubah aya bidah makruha bidah wajib secara ngabukukeun Al-Qur'an tadwinul Qur'an terus lamun anu haram secara pajak haram terus secara bid'ah non sunnah secara salat tarawih diberjamaahkeun bid'ah teh terus bid'ah sunnah eta mah kudu terus secara lamun bid'ah mubah mah ngeunah ka hakanan numpang ini tahap urang ulah ngaruh pabid'ahan jelasna mungkin ku ajengan salajengna maka dicekapkeun simkuring ti sameteu wae simkuring nyuhunkeun dihapunkeun jadi tema ya kecap anu teu sopan ka hadirin anu sepuh sadayana simkuring nyuhunkeun dihapunkeun ngan terakhir citatan simkuring uga aya hiji pepatah anu mana pepatah teh ditulis ku Jamil Ibrahim Samson Manba ieu kata-kata seorang pecinta adalah hamba sahaya bagi kekasihnya. Maka apabila seseorang mengatakan saya cinta, maka dia wajib mentaati apa yang diperintahkan oleh kekasihnya, wajib menjauhi apa yang dilarang oleh kekasihnya. Maka apabila ada seseorang yang menyatakan saya adalah pecinta, tapi dia tidak mentaati perintah kekasihnya, tidak menjauhi larangan kekasihnya, maka bagiku dia bukan seorang pecinta tapi pendusta. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.